Allahumma salli ala nuril anwar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Antumina kahiji kudu ngimankeun anjeun ngimankeunana billahi ka Gusti Allah. Ari pirang-pirang rukuna iman teh aya genep. Anu kahiji nyaeta kudu ngimankeun ka Gusti Allah. Kumaha ari ngimankeun ka Gusti Allah teh nyaeta bi anta takida sacara nekadkeun anjeun alat tafsili nurutkeun rincianana. Annallaha kana sanyana Gusti Allah ta'ala hal nama haluhur Gusti Allah eta maujudun anu maujud. Aya dongeng dia teh kapengker pangrasa aya namun tama abuya saurna abuya sepuh. Jadi abuya teh nyaeta naroskeun dina kitab Aqidatul Awam Wallahu maujudun qadimun baqi. Eta cenah abuya mah teu ngarti. Allahu ay Gusti Allah eta maujudun ay maujudun teh isim maf'ul anu diayakeun gitu. Cing cenah aya pangmikirankeun. Nah, nya kumaha cenah eta buya teh nya Allahu ay Gusti Allah eta maujudun anu diayakeun. Nuhun kulan kudu diayakeun Allah. Humanya aya namun tamak kudu diayakeun nya kudu diayakeun. Jadi murenan aya namun tama emotanana meureun maujudun teh makhlukun gitu. Jadi Gusti Allah teh eta anu diciptakeun kitu meureun emotanna. Dasar kudu aya dongeng we. Ngan kengeng-kengeng teh sagilet manya buya Allah kudu dieuweuhkeun gitu. Tegasna meureun kudu ditekadkeun aya kitu maujudun teh. Kudu ditekadkeun aya. Eta mun dekat jebrisna buya kapangrasa apa sia cenah aya nuhun teh teu sangka cenah aya nu heueuh rarasaan teh maujudun teh makhlukun atuh da. Jadi maujudun teh anu kudu nya Allah teh teu ma'dum gitu. Jadi ulah dieuweuhkeun kudu naon kudu ditekadkeun aya gitu. Kudu ditekadkeun aya. Matak aya namun tina aqaid nyata seseueuna maujudun. Maujudun ta Allah teh anu maujud ieu secara rinci. Qadimun Gusti Allah teh anu heubeul anu lawas. Tegasna anu teu kapiheulaan teu ku eueuh heula ayana teh. Anu mana di Gusti Allah teh bakin anu langgeng anu tetep moal ruksak moal beak moal hancur mukhalifun Gusti Allah teh anu nyulayaan dilah awadisi kana pirang-pirang anu anyar beda jeung sakabeh anu anyar. Mustaqmin tur Gusti Allah teh anu sugih teh anu teu butuh
an kulli sain tina sakabeh perkara, an kulli sain tina sakabeh perkara. Allah teu butuh kana sakabeh perkara. Wahidun Gusti Allah teh anu tunggal, anu wahidun teh lamin kilatin. Jadi lain hitungan tina saeutik, lain hiji tina, lain tina hiji sapotong jeung sapotong, satengah jeung satengah. Wahid teh lain saraparapat jadi opat parapat gitu, lain wahid eta. Mata maknana ayeuna mun tama Gusti Allah wahidun teh sabenerna mah adamu ta'adud gitu. Allah teu teuing bilangan ngan hese nyebutna atuh da kumaha nyebutna atuh da. Jadi hartina wahidun teh adamu ta'adud teuing bilangan, matak disebut we nyaeta hiji geuningan bahasa Indonesia mah lain hiji naon esa ya. Esa pokoknya mah wahidna we, wahid anu mukhalafatul hawadisi gitu. Wahidna teh wahidun anu mukhalafatun lil hawadisi. Jadi ulah wahid anu sarua jeung hawadis. Jadi wahidna ulah sarua jeung hawadis itu. Wahidna kudu anu mukhalifun ya. Gara ayeuna mun tawahid anu hawadis ya. Jadi satengah jeung satengah jadi hiji gitu. Safaro jeung safaro teh lamun safartilu tambah safartilu tambah safartilu jadi hiji tak lain kitu eta wahidun anu hawadis itu. Allah mah tetep kudu mukhalifun lil hawadisi nu tadi teh. Qadirun ieu akidah secara tafsir. Akidah secara tafsir Gusti Allah teh deui anu kawasa, muridun Gusti Allah teh anu ngeresakeun, alimun Gusti Allah teh anu uninga, samiun Gusti Allah teh anu ngadangu, basirun Gusti Allah teh anu ningali, mutakallimun Gusti Allah teh anu dadu. Pendek kata meureunnan ari akidah anu secara tafsili teh nu aya dina sifat anu 20 nu wajib teh wujud kidam bako eta jeung ayeuna mun tama sifat mustahil ra kitu pendek kata. Jadi ari anu tafsili teh aya akidah anu tafsili gitu, aya akidah anu ijmali kawas dalilna oge teu tina satu-satuna sifat aya dalil anu tafsili aya dalil anu ijmali. Nu tafsili mah kitu Allah di tek-tek wujud kidam baqo malafatul awadisi qiyamu binafsi wahdaniyat jeung saterusna. Wa anal ijmali jeung aya nekadkeunana teh secara ijmal, secara garis besar, secara nyaeta ijmali secara global garis besar. Kumaha ari akidah ngayakinkeun nekadkeun ka Gusti Allah anu secara ijmalina kieu we Gusti Allah teh nyaeta anu kasifatan ku pirang-pirang kasampurnaan. Jadi sifat-sifat kesempurnaan milik Allah, sifat-sifat kekurangan mustahil aya di Allah. Geus sakitu. Gusti Allah teh wujud anu kagungan sifat seluruh sifat kesempurnaan. Anu sempurnana moal bisa dikodok, moal bisa kajangkau ku urang. La tatanaha sifat kesempurna Allah anu moal kajangkau ku urang, moal sempurna makhluk kakodok ku urang masih bisa kajangkau. Sempurna
sempurna makhluk, tapi sempurna Allah mah moal aya namun maka kodok maka udak maka jangkau. Faidatun ari ieu eta hiji faidah mantaroka sing sahaning jalma anu ningalkeun arba'a kalimatin kana opat pirang-pirang kalimat kamula mangka sampurna naon imanuhu imana eta siman. Jadi dina urusan keimanan mah nyaeta jelema anu henteu loba komen. Beda jeung dina urusan furu'iyah, beda jeung dina urusan ayeuna mun tamasayaat, beda jeung dina urusan kadunyaan. Jadi makin sempurna akal nyaeta makin banyak bertanya dina urusan syariat mah. Tapi lamun dina urusan akidah keimanan makin jempe eta teh makin sempurna, makin jempe teh makin sempurna, makin teu komen makin sempurna sawalikna dina akidah mah. Mata engke di mana-mana jelema anu loba mempertanyakeun, loba mendalam-dalam ngajero-jero ngodok-ngodok dina urusan akidah kaita teh gicrek ka kitu tah. Anu loba ayeuna mun teu manaon diskusi dialog sok ayeuna mun teu tingalikeun ya seseorang ayeuna anu ahli akidah ketika ieu ayeuna mustami dama bertanya jadi kadieu engke maeunat. Jadi urusan keimanan mah keyakinan naik jeung turunna ieu urang budak jeung heket rasakeun ku sorangan gitu. Engke bakal ayeuna mun tama aya sentuhan bakal aya magnet naik jeung turunna keyakinan urang di dinya. Ngan aya tandana, kumaha tandana teh? Kumaha tandana teh nyata di mana-mana naik jeung turun kataatan ayeuna ka pangeran eta jadi tanda lamun keur taat teh tanda naik amperna teh gitu. Lamun ayeuna urang keur merot teh tanda amper iman teh keur merosot. Tah teh ayeuna mun teh ku alamat mah keur naik teh kitu. Keur naik ya ku alamat eta mah. Jadi iman orang keur naik ayeuna amper tah. Engke rasakeun sewaktu-waktu teuing naon ya teh gering lain gitu. Jadi disebutkeun aya masalah lain, teu boga duit lain, candahar lain, tapi ya teh ayeuna asa berat-berat teuing, asa hoream-hoream teuing deuk ini teh tatah eta teh keur turun teh amperna tah. Terpaksa kurang ya tak kudu naon kudu ditazkirah, terpaksa kurang kudu ditazkirah mata ayeuna daun Allah wa zakir fa inna dzikra tanfa'ul tazkirah we ayeuna ku sorangan ayo maneh teh dek naon atuh hirup teh dek naon hirup teh dek ngagugu kasaha dek hayang naon hirup teh dikikieuan teh aya namun tama aya untungna kikieuan teh aya alusna ngajedog teh cicing teh gitu. Tadi kira ku sorangan naon aya namun cagepan urang teh dek salah atau berat gitu rek aya namun teh sedekah rek lebar sok lebar geunya erek ayeuna mun tama orang erek maca Quran biasa nu kararitu ibarat berat ta eta teh perlu tadzkirah wa zakir bere ayeuna tadzkirah ke urang aya manfaatna artina mah ulah nunggu diomongan diingetan ku batur ngomong ge sorangan sia teh dek naon atuh ayeuna mun tama diteu naon untungna ada moal mata pengkor ini tiap maneh teh ayeuna nanti ditengkatkeun moal mata ngadak-ngadak potong cangkeng moal cing cobaan lah eta sakarasa dina salat witir aduh ayeuna berat pira oge 11 teh
ada moal matak aya namun terek loktor orang teh hampura lain ka aya ka antum pegang antum ada ka aya kumadinya gitu iya eta ku beratna teh aya tadi teh mana teh geus leumpang teh cimini kuat leumpang teh cimini mah aya mana aya dek salat witir aya sakieu tak kudu kitu ku sorangan aya namun teh mah omeanan namanya ieu sakali deui lamun ayeuna henteu komen hartina ieu namun tamah henteu loba omong gitu tina nyaeta mempertanyakeun opat kalimat ieu mangka eta jelema sempurna imana nya we urang ge aya namun teh baheula pusing eta aya namun teh jelema pusing tapi da memang aya namun memang meureunan hayang ngarti bener gitu di satu sisi aya namun tebet eta jelema kieu aya namun aya ngomong teh meureunan manehanana mah ku pikiran we nya jadi nyari ketakeun ayeuna sifat wujud jadi Allah teh wujud tapi Allah teh di luhur teh di handap gitu tadi eta tadi kulon tadi kaler tadi kidul eta meureun mikiran wujud teu kitu mikiran wujud nu teu di luhur teu di handap teu di wetan teu di kulon nu teu ka di udul aya manehanana teh nyapartikeun nyapartikeun kana korek mang ini kan ada ya cinta ada barang yang ada pasti aya namun tam cek manehna teh tentu mun aya namun tam aya korek nya jauh-jauh ting ada orang Jakarta kamu dulu waktu belajar akidah di mana saya di madrasah anak terus pelajaran akidahnya seperti kuma ya anak langsung dari Quran dari madrasahnya Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ketika ke pesantren tapi benernya aya namun teh eta mah anu mikir mah jalan otakna meureun aya namun begitu dina tijan wujud kidam bako jeung saterus-saterusna dinya teh wujud teh Allah teh teu butuh kana jihad ya. Mang begini aja kalau ngaji akidah jangan dina satu sifat itu bakal pusing sendiri kalau maju wujud terus kidam terus bako terus mukhalafatul hawadisi coba aya namun kita baca kalau mukhalafatul hawadisi apa artinya ya beda dan ceruma justru eta geus jadi aya namun tama anu wujud aya nabutuh kana tempat mah makhluk hawadis justru Allah teh teu sarua jeung hawadis lamun kitu sarua we jeung ayeuna Allah teh hawadis atuh kudu butuh ka aduh makasih Bang. Iya kalau ngaji akidah begitu terus tidak akan ayana terdapat memang tidak akan ketemu ayana muntah kahaya terlihat potak begitu wujud mukhalafat jadi wujudnya mukhalafatul hawadisi kidamna kidat mukhalafatul hawadisi gitu wahidna wahid wahdannya mukhalafatul hawadisi ngaja jadi ieu teh ieu sifat anu 20 teh keur ngabeungkeut akidah yang benar sehingga ayeuna ketika ada kejanggalan-kejanggalan bisa ayeuna mun tama aya dina sifat-sifat ayeuna mun tama anu lainna moal moncor moal salah we ketika kabeungkeut kaikat ku sifat wajib anu 20 jeung sifat wajib mustahil anu 20 teh hiji ulah sok nanyakeun ayeuna di mana Allah gitu jadi di mana Allah kadua ulah sok nanyakeun kumaha ari Allah ulah sok nanyakeun kaifa ulah sok nanyakeun gimana kumaha Allah teh
katilu nyaeta ulah nanyakeun mata kapan iraha ayana Allah. Kaopat nyaeta ulah nanyakeun kam sabaraha. Jadi jauhi kalimat-kalimat pertanyaan ayana di mana, kumaha, iraha, sabaraha. Sempurna ya mantap gitu. Sempurna ayana ieu mantap. Jadi di mana-mana ayana jelema aya nanyakeun di mana moal dijawab. Da teu nyambung, da aya teh pertanyaan anu kudu dijawab. Di mana-mana pertanyaanna anu naon? Anu nyambung pertanyaanna. Di mana-mana aya namun pertanyaan teu nyambung, jawaban lain. Jadi kieu meureunnan maneh salah nanyakeun gitu. Maneh salah nanyakeun. Jadi lain dijawab. Maneh salah nanyakeun. Ai Allah kumaha salah nanyakeun. Da urang mah tara mempertanyakeun nu kitu gitu. Tara mempertanyakeun nu kitu. Fa in qala laka qailun do mangkalamun seug ngomong hartina nanyakeun ka anjeun jelema anu ngomong nu nanyakeun ayana Allah di mana ari Gusti Allah, jawabna laisa fi makanin. Gusti Allah mah teu aya dina suatu tempat, tegasna teu butuh kana tempat. Jadi tempatan Allah mah nyaeta tempatan. Wala yamurru alaihi zamanu jeung teu kaliwatan nyaeta kujak tegasna teu butuh kana zaman. Iraha iraha tuh bahasa iraha ka Allah mah ayana Allah. Iraha ari ayana Allah gitu. Wa in qala jeung lamun ngomong laka kajeun ngomong jelema anu nanyakeun kaifallah ari Gusti Allah teh kumaha nya, ari Gusti Allah teh kumaha, fakul maka ngomong anjeun tegasna jawab laisa kamislihi sayun teu aya nu saperti Allah hiji perkara oge. Jawabna teh laisa kamislihi sayun. Wa in qala jeung lamun ngomong eta si qaila ka anjeun ngomongna matallah. Kapan iraha ari Gusti Allah, iraha ari Gusti Allah, ayana Gusti Allah iraha dimulai iraha. Jawabna fakullahu maka ngomong anjeun kanu nanyakeun awalun ari Gusti Allah teh nyaeta anu sifat awal, tapi awalna kan awal urang mah aya anu leuwih awal gitu. Awal urang mah nyaeta anu pertama. Nah, tak ieu pertama na teh awal teh bilang tidak teu aya mimiti awal tapi nu teu aya mimiti. Gusti Allah teh akhirun akhir anu panungtungan tapi bilang tihain teu aya puncakna. Tungtungna teh akhirna teh teu aya puncakna. Awal teu aya mimiti, akhir teu aya tungtung. Wa in qala jeung lamun ngomong si qaila ka lamun ngomong laka ka anjeun saqailun anu ngomong tegasna nanyakeun anu nanya kumaha kamillah ari Gusti Allah sabriji. Fakul mangka ngomong anjeun lahu kasih qail Gusti Allah mawahidun. Gusti Allah teh anu tunggal anu esa tapi tunggalna esana hijina lamin kilatin lain tina saeutik lain hiji tina saeutik. Jadi hiji pang saeutik-saeutikna hiji teh pang saeutik-saeutikna nya hiji teh teu mah lain hiji eta lain hiji saeutik. Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad.
gitu cenah. Eta rukun iman anu kahiji nyaeta ngimankeun ka Gusti Allah teh kitu we heulaanan gitu heulaanan. Jadi iman teh nekadkeun ka Gusti Allah baik nekadkeun anu secara tafsil anu secara rinci tegasna nyaeta nekadkeun bahwa Gusti Allah teh wujud qidam baqo jeung saterusna terus jeung ayeuna muntam sifat-sifat anu mustahilna terus jeung sifat anu jaizna ari nekadkeun ka Gusti Allah nu secara itu tegasna mah Allah teh yang maha sempurna gitu yang maha sempurna ketika aya sifat-sifat kekurangan mustahil tadi Allah mah gitu sifat-sifat kekurangan teh kehinaan karendahan teh nyaeta sampurnana lain sampurna seperti nu aya di makhluk la tatanaha moal aya puncakna moal aya ujungna moal ka jangkau wa malaikatihi wallahu a'lam bissawab.